Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa maddana bi asrarihi fid dharain amin. Para jamaah sadayana anca kasih halaman 15 kamari ari dina sasi Ramadan kang langkung 3 kali ngahanca kudu nama wa quluhu min sayyidatina Khadijah al-Kubra teuing satu adil aya nama seueuran menyanda kitab kana wayang bagi deui nangtunten ya loba rada lumayan batur mah loba duit ieu mah loba lehok teu naon berkah loba lehok dina wayang bagi deui tah kaluhur keur nganyahokeun turunan salah satu anu dianjurkeun nganyahokeun putra putrina Kangjeng Nabi. Nah hikmahna, salah satu hikmahna adalah orang-orang orientalis, orang-orang munafik, bahkan orang-orang Yahudi itu aya sebagian walaupun teu familiar anu nyebutkeun yen Kangjeng Nabi termasuk jalmi anu abtar, anu putus keturunan. Nah ieu salah satu upaya pikeun ngeuweuhkeun duriat Kangjeng Nabi seperti para habaib. Padahal faktana adalah Kangjeng Nabi gaduh keturunan tina Hasan atau Nabi Sayyidina Husain. Anu mana Sayyidina Hasan sareng Husain adalah keturunan tina Siti Fatimah Az-Zahra sareng Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Jadi itu menutup kemungkinan kejadian Karbala adalah salah satu upaya bikin menghilangkan keturunan Kangjeng Nabi, karena keturunan Kangjeng Nabi itu aya keturunan anu luar biasa ya dina segi nasab. Katakanlah sabodok-bodokna keturunan Kangjeng Nabi lamun dibandingkeun jeung urang tetep muliaan turunan Kangjeng Nabi. Kunaon? Karena aya darah daging Kangjeng Nabi. Lamun teh mari dibandingkeun antara urang jelema anu ahwal teh jalmi anu biasa siga urang turunan biasa. Jelmana bener normal, lamun teh mah aya duriah Kangjeng Nabi anu gelok, tetep muliaan duriah Kangjeng Nabi anu gelok. Kunaon dina sisi nasab. Mantak di dia salah satu kitab anu nganjurkeun bahkan disebut nagayan bagi satu hal anu penting nyaeta nganyahokeun putra sareng putrina Kangjeng Nabi. Dina sesi Ramadan atos dibalag tapi asa teu adil lamun teu dibalag ulang karena sasi Ramadan mah terbatas anu mawa kitabna kitu. Seseueurna mah anu nyandak cepil hungkul pulpen ge kadang-kadang teu nyandak. Jadi kurang seueur manfaatna. Teu ayeuna mah seueur anu nyandak kitab mentak diulang kana wayang bagi dan emang eta hancana. Bismillahirrahmanirrahim. Wayang bagi jeung penting hayut labu tegasna diparentahkeun dianjurkeun satu perkara anu penting li syakhsi kana hiji jalma an ya'rifa naon yentah nyaho eta si syakhsi auladahu kana pirang-pirang putra Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Uddatan hitunganana wa tartiban jeung susunanana. Jadi nu kahiji saha dugi ka anu bungsu eta kedah terang. Ya. Henteu ari wajib teh mah nang dianjurkeun urang salaku anu nganut kana ajaran Nabi bari umat Kangjeng Nabi nyaho turunan Kangjeng Nabi minimal anu putra-putrana tah anu segatna pisan kana Kangjeng Nabi berarti cucu-cucuna. Ai kadieu-kadieu mah geus seueur kitu nya. Gitu urang moal pati hafal
Namun ayeuna istilah Rabithah ya Rabithah Alawiyah misalkan khusus lembaga khusus nyusun nasab-nasab para habaib gitu. Nah, urang lamun hayang terang habaib saha-sahana marga anak kamana turunan anak kamana tah tingali dina Rabithah wae. Rabithah awaliyah aya alawiyin gitu nya. Jalma-jalma anu nasabna kana Kanjeng Nabi aya. Terus aya nu ngaku Habib gitu. Habib saya Habib bin Ajun eta mah Habib anak mah Ajun aja dikasih salam di Habib. Nang bin Ajun eta. Aya Habib bin itu di Babuaran eta mah bin Bani eta mah Habib Bani. Habib ge eta ge RT Habib. Jadi aya Habib jadi RT. Karena Habib eta orang ngaranna Habib eta mah. Nah, jadi supaya orang menutup celah stigma orang-orang munafik yang orang-orang Yahudi nganggap yang keturunan Kanjeng Nabi pundes. Berikut skenario Karbala teh aya bikin mundeskeun keturunan Nabi gitu. Di luar henteu sami di Makkah oge sebutanna Habib ternyata. Jadi kan sebutanna kana turunan Rasul teh Habibnya diurangnya di Indonesia. Nah memang masyhurna di Indonesia. Tapi ternyata kadia-kadina sami hampir di setiap wilayah itu nganggo jenengan Habib ya seperti misalkan Habib Umar gitu anu mangka masyhur itu sadayana berikut dina data oge nganggo Al Habib gitu ya. Tingali biasa ditingali misalkan di Yaman terutama di Tarim gitu ya. Hadramaut itu kan seseueurna Habib itu ka Tarim hijrahna. Berikut di mana di Arab Saudi oge hadiah-hadiahna henteu aya henteu seueur gitu lain teu aya teu seueur Habib kapungkur mah memang di Arab Saudi itu saeueurna diambil alih ku Raja Saud anu kadieuna disebut Saudi Arabia karena mengikuti kana lafaz Saud ngaran Saud itu ternyata adalah para habaib di negeri Mekah. Jeung ayeuna masyhur kembali pengistilahan gelar habaib atau habib itu kembali muncul. Sanes di Indonesia unggul, kapungkur mah memang di Indonesia seueurna. Tapi ayeuna semakin kembali kecintaan terhadap zuriyah Rasulullah itu muncul. Nama-nama habib eta memang nganggo gelar habib gitu. Cuman memang anu sangat populerna di Indonesia itu sampai anyar keneh ketika aya acara di nantah kebun jeruk ya Habib Mahdi nya aya ibu-ibu ngadongkapan Habib sasalaman Habib cenah doakeun putra abdi cenah jadi Habib nya moal bisa anak orang ini bunder jadi Habib aya jadi Habib minta doa kana Habib nya mah menjadi jalmi soleh si kiai insyaallah udah jadi Habib mapan keturunan eta. Para jamaah sadayana jadi hitunganana berikut urutanana fil wiladati dina dilahirkeunana liannahu karena sanyanya ngakalakuan yang bagi eta penting li syakhsi kana hiji jalma ayarifa naon eta nyaho eta syakhsi sadatil ummati kana pimpinan pana pirang-pirang pimpinan umat wahum jeung ari eta aulad al auladu tegasna pirang-pirang anak Kanjeng Nabi sabaatun eta 7. Jadi cikal bakalna Kanjeng Nabi itu adalah 7 kurang 7 anak. Seueurnya putra Kanjeng Nabi itu jumlahna aya 7. Salah satu ari 3 urang 3 anak dukurun eta pirang-pirang lalaki anu 3 lalaki wa arba'atun jeung ari 4 unasun eta pirang-pirang awewe. Ala sahihi atas kaul anu sahih. Wa huwa jeung ari eta qaul sahih qaulu aksari ahli nasabi eta qaul eta pendapat seseueurna ulama ahli nasab ahli turunan. Aya khusus ulama anu neliti keturunan gitunya terutama keturunan Kanjeng Nabi. Nah orang ge dipapai-papai mah aya daek mah pasti nepi kana Nabi Adam. Kaditu nya pasti. Nang ulah deui nepi kana kaditu urang mah kadang-kadang tepi ka uyut oge geus poho. Pareumeuun eta pareumeuun nasab. Paling urang mah nyaho ti anak ti incu kana bapak kana aki kana uyut kaditu geus poho.
Kacirina eta lamun ngariung teh sidekahol rek naon eta sok karohun kan itu kana keturunanna ulah deui nyampe 7 turunan kakarak 3 oge geus teangan saha cenah bin anu kadang-kadang ngaranna Pahili ai poho-poho teh mah gitu we carana HP geuninganan aya nu hadiah kuburannya ono yang kuburannya ini yang dekat sekolahan gitu we lah besi poho atuh bani kurieur eta padahal penting sing nasab urang ge penting mah dikanyahokeun bahkan hanya sebagian ilmu lamun urang arek tawasul ngecapkeun silsilah itu minimal 5 silsilah tina keturunan bapak di pihak bapak misalkan abdi bin bapak abdi bin akina bin akina terus kan itu minimal tadi mah komo teu pikat 7 mah gitu eta aya ilmu anu kitu seperti ilmu hikmah eta lamun silsilah teh kudu kitu itu apal sampai 7 turunan mah eta kurang afdol jadi mun anu hikmah gagal berarti eta dina silsilah eta kurang nepi ternyata dia ijabah silsilahnya kurang lebih aja kabdi emang aya Allah rek ijabah kitu kudu nyawa silsilah itu santeuna urang aya takzim ka kolot gitu anu kaduana lamun guru ge gitu silsilahna kodan abeh urang ngahormat kana nasab guru teuing silsilahna ka ditu lain kiai oge nan setidakna urang hormat kitu nya kana silsilahna berikut kana sengeh-sengehna tapan kitu komo kana keturunan nabi urang beh nyaho kana aya fasadatil ummah beh nyaho pimpinan umat wa qala jeung ngadawuh Ad-Darqutni saha Imam Ad-Darqutni huwa ari ieu qaul aksari ahli nasab al-asbaq eta qaul anu tetep aya qaul Imam Ad-Darqutni anu memang dijadikeun patokan hiji sayyiduna pimpinan urang al-Qasimu nyatana sayyidina al-Qasim wa kana jeung aya sayyidina wa kana jeung aya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mustahiran eta anu masyhur bi Abil Qasimi kalawan panggilan Abil Qasim jadi Kanjeng Nabi teh sok disebut Abul Qasim landihanana kunam sabab li annahu karna sanaya al-Qasim awwalu auladihi eta mimiti anakna atau putrana Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi anak anu panggedena adalah Sayyidina Qasim. Ti saha ti Sayyidatina Khadijah. Tengetkeun, ieu ti Sayyidatina Khadijah Qasim teh. Nang terus ka ieu henteu panjang yuswana Qasim. Fil wiladati dina dilahirkeunana. Atrokat manggih kamana ya wa ba'daha wa qad nasal ulama'u wa qad nasal jeung teman-teman ngenas ngajelaskeun ulama usaha para ulama ala anahu atasna kalakuan yahrumu haram ala ghairihi ala anahu atasna kalakuan yahrumu haram ala ghairihi atas salian Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam at-takuni namanya kunyah at-takuni namanya kunyah yang landihan bidzalika kalan Abul Qasim sanajan urang boga anak Qasim ngaranna urang yang disebut ya Abul Qasim bapana Qasim eta haram urang nyebutkeun diri urang Abul Qasim misalkan pas disuka maju aya karena Mang Qasim ai bapana almarhum Mbah Serot eta Mbah Serot haram nyen landihan yo Abul Qasim haram tetapi kudu Serot Mang Sirot almarhum kan boga anak Qasim nu jangkung teh kalau mendak dilandihkeun aya tah Abul Qasim bapana Qasim tapi saur para ulama haram sanajan bener anakna Qasim teu meunang kolotna nyebutkeun Abul Qasim bapana Qasim geus we nu lain gitu ulah Abul Qasim cek ulama gitu karena eta mah khusus pikeun Kanjeng Nabi saur para ulama haram sawaun sarwa wae muddata hayatihi dina waktu jenengna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ba'daha jeung santosna hayat ala sahihi atas qaul anu sahih jadi teu kenging mendingan geus we ngajenengkeun Muhammad ai ngaran Muhammad mah beunang
justru disunahkeun ngajenengkeun teh nami teh namina Muhammad nganggo Muhammad. Ai ngaran Abul Qasim eta haram, sahayu ngaran Abul Qasim haram. Jeung moal aya deui teh zaman ayeuna mah remungeun pan nganggo kitu ngaran teh asa kurang modern gitu. Muhammad garana jalan ayeuna mah Prengki we ngaranna. Ini kota yang gak barat-baratan wae. Alek ngaranna. Aya Alek aku nudukan jagung bule, ieu mah busekel hidung deh Alek. Ngarit lek dia ngelari gue itu pantes. Aya Alek aku dina mobil nage minimal Pajero atuh. Alek motor butut ulah Alek ngaranna. Sapri bagus dah. Lain Supri banget Sapri. Ada. Nah, ya para jamaah saudara teruskan lah. Waqad asa jeung teman-teman jeneng ieu Abul Qasim. Waqad asa jeung teman-teman jeneng ieu Qasim. Sayyidul Qasim Sayyidul Qasim sab'ata asyara syahran kana 17 bulan nang saukur sekitar satahun leuwih, satahun setengah kurang sabulan. Jadi untuk panjang yuswana. Jadi ukuran usia 1 tahun setengah gitu tos pupus gitu. Nah, para habaib ke mana munculna tina Siti Fatimah karena sadayanan teu ngagaduhan keturunan deui ka ditu sampai buyut cicit terkecuali tina Siti Fatimah Az-Zahra. Berikut para habaib tidinya kelahiran anak gitu. Ari tina nu sajen mah sanajan putra Rasul 7 kitunya, tapi anu genep mah sadayana keturunan anak henteu sampai seueur. Anu aya seperti saat ayeuna itu sadayana keturunan tina Sayyidatina Fatimah Az-Zahra sareng Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Ieu para jamaah sadayana nu penting urang terang. Ya, salah satu hal anu dianjurkeun yen Rasulullah teh gaduh turunan. Jumlahna aya 7 ya, anu 3 lalaki, anu 4 awewe. Anu ngagaduhan keturunan dugi ka ayeuna bahkan dugi ka akhir zaman eta teh sadana tina keturunan Sayyidatina Fatimah anu ceuk urang mah disebut para habaib. Anu sanesna anu genep henteu ngagaduhan keturunan dugi ka ayeuna kitu teu aya. Jadi mung tina hiji tah tina Sayyidatina Fatimah unggul. Mudah-mudahan manfaat lah secara gangguan dia hapunten ka sadayana ka para sepuh ka para guru kurang nyaman ngaoskeun kitabna margi kurang hatifid awakna. Tadi nama geus moal ngaji, lamun geus papanggih kamari we ayeuna moal ngaji kira-kira kitu nang kamari Kamis teu papanggih kitu seueur kalebatan nyuhunkeun dihapunten ka sadayana bil khusus ka para kasepuhan ka pengurus oge jamaah sadayana tos pasti seueur deureuy komo nu sok kasebut nami katanya hapunten eta yot mawili sok kasebut nami, mudah-mudahan kasebut nami di pangajian ke di surga kapanggil. Yot mawi teh cenah kitu tah. Begitu we. Sabalikna lamun kitu yot mawi ka surga abdi eueuh nu sok kegero ngaran wing dari pengajian mana kitu tah. Mudah-mudahan we. Jadi wasilah dipanggilna urang di surga Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.